ka mana tol euy? Apel cuk. Apel ka mana? Pan urang neangan. Neangan mana teh eueuh ka imah eueuh ka mana eueuh. Ka mana mah neangan ka WC. Oh sugan teh mana teh nyeri beuteung da pada sore teh nyeri beuteung. Lain tol neangan peuting teh urang teh eueuh batur. Udang sare urang teh eueuh batur. Ah ka kalere ceng ka saprol lah. Si Mega eueuh babeh maneh. Maneh ka mana peuting? Ulin. Nas mawa urang. Mau naon? Mawa martabak telur. Jang saha? Teu jadi aing apel. Oh, apel. Ngan urang mah ah. Ah, apel jeung saha? Jeung saha jeung jelema piraku jeung sato. Lain ka mana peuting ka mana maneh? Apel. Apel ka mana kos payu wae beungeut jiga payus teh. Urang mah kieu-kieu oge. Tah eta mana geus kalap geus balik di lapang barunya. Heeh. Make baju eta. Aing pusing euy. Tong ngegaro bis tepak kutuna ah. Lain kutu ieu totome. Totome. Ah, eta gegaro beung eta non. Beungeut. Hurung. Halusnya? Heuh, hurung cuk euy. Tuh. Lain apel ka mana peuting maneh? Asup piara. Ka saha tah? Sakedeung lah cuk apel. Nah, sakedeung. Kudu aya kabogohna. Teh ngapelan saha? Ngapelan kabogoh batur. Aduh, sarua bro. Naon juk sarua? Peuting ge aing ge apel. Apel jeung saha? Jeung awewe piraku jeung entog. Oh, orang mana cuk? Biasa. Torojol teh salakina. Eh siap pelakor anjing. Pelakor mah awewe. Oh, heueuh cuk. Oh, urang ngepacur. Jadi urang menjadi suami cadangan. Suami kedua. Suami cadangan. Jadi anu salakina teh ku urang nu daftar mah. Bisi, daftar naon? Bisi eueuh salakina jauh gawe. Daftar manuk. Daftar naon sateh atuh kudu pugu. Ya, anak muda mah ulah ulah loba ulin ka lapang. Naha? Eta tinggalkeun rujit kitu beungeut. Ya oge rujit eh. Be, nah, kasep tingalikeun. Iya, bu. Ngohek, ngohek, ngohek. Iya. Naon? Tungkul geura. Tungkul. Jauh salon. Salon naon? Salon Virgo. Virgo. Mesti jauh nih beureman jahil cenah. Rabalenya. Ah, eta mah da. Nasibnya cuk nya. Tah lamun urang kapanggih keur apel pada duaan. Salakina ulah teu digogor aing. Gigelan? Digogor. Naon gogor? Pupok. Untung rajetnya. Mata kurang penting mawa martabak telur teh naon. Rek terbawaeun ka awewe. Jadi dek mereka urang jadi nama. Kan urang eueuh. Oh, ama mereka mah oh. Geus beak, cangangna hungkul tidak pangmicenkeun runtah. Tara baleng. Hirup kieu wae, Pro. Kieu kumaha? Goreng. Heeh. Da sarungkit teh gede. Di batu. Anu maledo nya. Karuhun. Aing sorangan hulang-hulang kumaha ieu nya. Astagfirullahaladzim. Nya di luhur aing nu maledog. Pakai ngiring. Kayak kenaon eta? Numpak beca. Aya kieu. Aya. Pakai ngiring. Numpak beca. Buru. Ngiring. Pun kenaon maneh? Ini numpak beca. Curiga. Curiga. Entok bijil dua. Curiga. Jadi WC. Curiga. Curiga naon teh? Mana teh normal hirupna nya. Oh, nya oh atuh normal atuh kasep ieu normal. Kasep kumaha? Eta entok bijil dua belah di dinya. Nah, geus numpak beca uing. Geus numpak beca deuk ka Pontianak deuk ulin. Ulin ka mana? Ka Kuntilanak, ka Astana. Pontianak. Pontianak. Oh, heeh. Aing goreng uing keur numpak beca teh keur naon di dieu. Lain rasa bau gitu. Aing bau-bau geus numpak beca mah nya bau. Numpak beca entok bijil dua Tuh, nana. Beca na tuh. Nah, entok bijil dua nana di dinya. Oh, kebeneran we. Ya lempeng ya beda. Aing lempeng sia teh. Beda. Di lempeng. Ayo ke naon di dieu? Hah? Iya curhat. Ngobrol. Lain Bagi-bagi ya. Curhat penting sana apel aing apa si Kiara sana. Saha? Si Saprol. Curhat Pek, pek, apa pek. ka saha? Apek Pek aya ka kabogoh. Kabogohna. Montong di apelan kabogoh batur mah atuh. Iya na belegug deh hirupna. Naon geuning karieu Si ieu oge balagu Naon? Ngapelan lah. Ngapelan saha? Teuing. Ngapelan awewe piraku belut. Oh, enda itu naon? Oh iya atuh da payu atuh. Oh, iya tadi. Cenah mana na entok, tah mana ngapelan entok tadi. Culametan Aya mana. uing mah tadi ngapelan, ngapelan di imah. Ngepel. Saya ngapelan. Oh, uing kana. Oh, Ngepel asa bararau kieu ya teh. Aing asa bararau udah bau. Asa bararau. Eh, uing keur melekun, keur melekun, keur mujasmedi kan mah. Ayo, Mujasmedi. Keur mujasmedi mana garaneng keur naon. Lain di lalempeng entok we teh. Aduh, sama rupana eueuh jelema urangnya. Heeh, sagala rupa kudu dimanfaatkeun ye. Heeh. Naon-naon oge. Naon e Nu penting manfaatkeun. mah naon we, nu penting mah karasa geunah-geunahna. Manfaatkeun naon we. Heuh, keur naon mah teh. Ieu keur ngaleketek tihang ieu. Anak sia teh. Ai tihang galaketek, anu dilaketek mah ieu tah. Lain juga ne seuri. Mah seuri ieu teh mah anu kieu mah kanakwa. Keur salah tres ya teh. Salah tres. Naon teh? Tres. Stres. Urang urang apel aya salakina. Keur stres. Iya cenah. Apel pek aya salakina. Jadi stres. Heeh. Hayang mung stres. Obatnya. Bebeja ke rumah Irama stres. Obatnya iman dan takwa. Nah, eta bener heuh. Bilang ngenjong. Galak dia teh agresif. Sia mah. Abang aya bapana. Mana anu aya bapak mana. Sosok cucu cecep. Buat Nunggu lagi. Oh, gitu. Ngabongot nana naon. Cik un. Ih, awas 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 awas. Buuk na kahuruan. Oh, siap. Oh, panas un. Lain un. Ah, ieu teh mbah. Ah, bati ulin wae peuting. Ulin beurang. Ulin peuting satekeun Tah, gitu. Kieu iya. dina ulin teh dina Bati dapuran awi kieu. iya. Dangekeun heula. Sia. Keur ulin teh dina dapuran awi kieu. Tah sia teh keur sorangan. Hayang nyaho sakalana buk beureum kieu. Dibekok cak ku jurig. Jadi we kitu beureum tah. Kacak ulah ulin wae ti peuting dina dapuran haur heuh. Urang kudu seuri cuah. Ulah ulah da lain heureuy sia teh. Lain ya akibat ulin beurang wae. Tengah peuleuk kieu Nah, beungeut. poek. Poek poek bengrat. Bengras. Ah, bengrat. Poek. Ih poek, ih poek. Oh, Ya, poek. poek poek kieu poek Naon poek. bedana? Ih lu poek. Naon bedana sok? Poek poek. Ieu Poek. hideung. Iya poek. Hideung, hideung, hideung. Bersih. Tah kemarin mah ieu. Panon beureum. Oh. Nah, panon beureum teh amak sia eta. Lain. Kaparempenan. Iya make stocking. Ayo ge tingali. Eh, sebenarnya tato budug. Budug. Buuk beureum ieu jiga siki saga. Heuh si eta mah. Ya. Ya lamun uing keur numpak beca teh ulah garaneng jadi terkonsentrasi teh. Kontrasi. Lah, entok entok langsung pencas. Ngeunaheun. Uing teh keur konsentrasi. Heeh, konsentrasi dan ngalalempeng entok apa. Entok ya teh. Mules. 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 Buat murungkut mules. Aduh. Dor. Dor. Ayo pro lah. Bang ini tah. Sarua stres. Oh, sampur ku aing. Ayo stres ah. Ya sia mah ngaganggu hungkul. Kudu tembak dor. Wah. Balik ah, stres sare bagian malam. Kayak si eta ngaganggu hungkul samper kitu aing nyawa aing keur melekun di ditu keur mujasmedi. Agan harinit. Tungguan atuh we di ka mana? Si eta mah tiga nu kitu ngaganggu hungkul aing mah.